Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Berkade sukses. Buru hujan, gimana lah? Kakak Nek gimana tuh? Bari ngopi, bari udut, gitu hujan. Gini kak? Sakin wae kak, arah barat cuma. Tadi yang hayo tuh dia juga, dengan naon? Germah asem ya teh, geris. Hujan dah. Buru, dia buru. Sok, buru di mana? Jauh kieu perjalanan teh, aduh capek. Di mana ya teh? Tuh, ingat asal kuala neki lo basupa. Iya teh di Cibodas teh, Alin. Oh, iya teh di Cibodas, di Eropa Kulon, iya teh. Basupanya? Sungguh hujan biasa, meureun. Oh, nyata, dari genah nama sabarin dengan kitab suci kabarate, urang ngopi, mun genah mah, urang mah. Cocok atuh ngopi mah. Kumaha mun geus ieu teh, termosna aya, caina aya, deui jang ngopi mah. Kalem. Urang aya kopi, jeung rokok. Wih. Mantap begitu. Mantap lah. Sok keluarkeun atuh. Heeh. Ah, kela. Mending kana tutupan heula ngaranana euy. Soalnya eta kan can asup iklan. Channel urang. Oh. Benar. Tuh, urang sempet heula atuh. Kela. Didinya udunan kopi. Termos sing cai nangis jelas. Naon tah? Naon tah gudinya? Wih, mantap. Eta makanan naon ieu teh? Itu apaleun? Khas Jawa Barat. Wah. Mantul sekali. Kela. Urang pan geus udunan ieu. Kakak pertama kan geus rokok ujung kopina. Heeh. Kucing kan geus canetan ari si guru ieu kumaha atuh ieu teh? Camplang kieu. Udah naon atuh guru? Hayoh we. Mah camantra wae. Tara udunan geuna teh kitu. Sok aing ngopi lian. Ngopi. Meunah ieu. Oh, yang ngeureuh guru udah nanaon urang pan geus kabeh. Ya urang ieu mah. Tah, kok ajeng kopi. Kayak ge apa? Lain atuh. Urang baca mantra wae di ditunggu ti ieu mah. Oh. Tah kabarang dahar heula. Guru udah nanaon heula. Rokok da ya mah. Ieu rokona aya. Oh, berarti wadahnya urang. Urang bae. Hah? Yang bae kan mana eta? Wadahna ya mah. Aya. Heueuh nya eta. Heueuh ketang di ah. Heueuh wadahna poho tadi teh. Bismillahirrahmanirrahim. Siga nama gadang penting. Astagfirullahaladzim. Was aing mah euy, sugandrek ngeluar kenaon? Ulah disangka guru. Ah, urang aya saan euy si guru euy. Saan euy. Guru. Hade lah. Hey, guru. Top, bukan mah top lah. Siga nama guru buka emlunya. Elmu. Oh, elmu. Elmu. Ari MU mah meureun ieu ku bola meureun ah. Atuh buruh atuh nya. Tunggu teh euy. Mun diri sarwa urang ieu. Guru. Sok ka pertama urang ka di sayang di depan urang udunan urang. Guru mah caina ulah loba ting nya. Wah, geus guru mah lah. Tong loba acara teuing geus kumaha ceuk urang. Geus bari peureum yeuh. Sip lah. Semoga murid teh ngalih mah hiji. Wih. Lagi jenek dua. Kabe. Tilu. Kacekeun atuh euy. Da pae teh dikacekeun mah sok bari areungeun jauh ti pom. Hiji wae. Ah. Durung hayang. Astag guru adi. Panas nah, tuh tiupan heula. Ah. Can dikocekeun sia. Heula. Tong peureum wae ngan peureum jeung peureum curang ge beuntah eutik mah. Aduh, aing mah. Kacekeun. Mana? Hayang pertama. Ye kumaha euy? Lagi kumaha? Kan eta. Pahit guru. Mojul atuh can di kocekeun. Ah, lain biasana ge kan karuhun hayang nu pahit-pahit. Lain karuhun nya ieu mah. Tapa karuhun, lupa si guru. Ah. Model.
Wah, bener ima oi. Supahung kuning baradag oi. Guru, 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 guru. Mas ima orang ngasupa ah. Baradaginya ayo. Gaskeun ayo guru lah. Atma. Kumaha guru? Ayo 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 ayo. Nyaan masana ibaradag supana ye. Kala tuh. Dia lapar ye, kebulusan. Ka pertama si guru keur nyanet heula cenah. Nyanet wae maneh mah. Ayo ngopi heula, ngopi heula. Ki enggak supa mah. Tenang ya, dulu duduk atuh. Oh, oh dina poho aing euy. Hayang udut euy. Heeh. Berusan yuk, tiris. Bensinnya mana? Di pom. Lain bensin eta, bensin panti rokok. Oh, ayah, iya juga. Kemana daek, ah. Ganti bensin yuk di pom. Buru tiris yuk, daek-daek. Bose, bose kak. Bose. Atu doi, atu doi. Ya pak, biasa weh atu kak. Mantap kak. Kopina atu, nah, kopina. Yes, asli. As. Kopina. Kopina. Yes, iya ayah. Manyus, manyus, manyus. Cuaca tiris, iya teh. Cik, itu gak salah lah kopina. Nges kopi lah. Kai, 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 kai. Yang pertama, kurang mah ingat terbang bola di langit, woy, ningali awal dulu. Wah, obelis. Ayalin. Kurang bola masuk ke godaan rana, mata kusir di kayangan oge, woy. Biar aku dina supa aya awewe ah siapa masuk araneh wae teh tinggalian meureun euy nya mahanya tinggalian sih teh maneh mah ah tong bang ngomong ya temennya naon ocin yang duk tangkeun bengal sia urang ngeureun wae beuntan nyari tuh supa bengal ye meureun teh wae hapuk lah panyukeun. Ih, tolong anji. Dibutuh. Tenang, tenang, salah, salah, salah. Astagfirullahaladzim. Itu dia ngerti. Ya udah, tenang, tenangnya. Sedangkan kan untuk guru oge perjalanan ke barat jauh kene, murid. Yuk. Astagfirullah. Astagfirullah. Bunga tak murid. Kai, pulang dulu. Ayang teh. Belum, oh, keluar. Bangun ngeunah kong, ngasaan atau rokok, duh sedeng. Tadi terus ngadang jengkol jeung peuteuy. Ulah guru mah. Tong. Bere ae karunya atuh geus jengkol mah sebel. Sebel. Bere sekenya tuh. Tiris kieu ye. Tong mati geu ah bisi beak. Neh. Bae beak. Los. Los. Cal benang atuh. Sok atuh ah lila di. Los ah beak. Nya. Oh, kaselek we. Cek aing naon? Tong ngaroko, tong ngaroko. Da aing geus kolot mah kitu bakuna penyakit teh. Cai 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 cai. Kai kai. Cai aya ge kopi. Ah, oh kopi. Ame lah. Oh, segarnya kodinya. Mun ngaroko deui euy. Tong lah. Suganteng meunah gitu. Rokok mah pahit atuh. Rek nu mahal, rek nu murah oge da kabeh rokok mah pahit. Tinggal anu murah sugan. Mending ieu tah. Ah, pugu-pugu ieu mah ngeunah sebel. Mas ieu neh. Astagfirullah, ieu murid teh tadi. Ya urusan perihal ka barat ieu kumaha euy, aduh. Geus hujan kieu euy. Ya posisi jauh keneh di. Kalau ada pikiran tambah mending kena ieu kopi heula. Hejat kita mah. Siap kakak pertama. Beakeun heula, beakeun heula. Gampang eta mah. Mun geus raat hujan, kakara kurang keliling deui, heula teu. Tas siap. Mana udut teu? Ya urang mah. Beungap euy. Beungap tas di mana ieu teh? Wah, panleumpangan meureun mencari kitab suci. Ah, leumpangan awak itu mah ngagulitik we gulutukeun. Wah, mung ah. Tapi si guru aya benerna euy. Bener aku mah tah kakak pertama. Engke lamun misalkan balik deui kan di dieu mudun. Heeh. Mane tinggal ngagulitik lah kitu. Ngagulitikin. Heeh. Siap bare kitu mah lah. Cepat kae tuh bare. Ku maneh we abong kene anu bogana di. Ah. Sok atuh ku kakaeun. Awet-awet nya. Tah, cocok eta ah.
Barang sakit hey, lah. Barangnya. Tong beki ping barang dahar, eta beuteung geus kitu. Aduh aing mah hayang ngebledag. Jempol atuh, da lain ban. Ya. Ah, si guru mah heureuyan urang euy. Heureuyan deui, heureuyan deui. Ya mah di daerahna ku urang mah. Asli mah. Sigana di daerahna loba nya. Heueuh sigana. Wah, jangan ya. Hayu. Hayang. Tong guru mah. Oh, astagfirullah. Tekenging. Urang teh kada tugas teh panyangan kitab suci meureun ah aing mah. Oh. Rana-rana wae. Herang euy. Wah. Yang mah. Uy. Tong batur eta mah kakak. Batur. Hah? Batur. Batur hiji mah da moal naon? Ah aing mah. Hayang euy. Cicing. Urang heula cicing. Cicing. Opak eta beakeun opak tah. Ah. Heula ngopi heula aya mah euy istirahat heula. Da kumaha atuh da kabara teh da maya tungtungna deui. Tuh, jandi gede pan tuh tungtungna tuh, tingali tuh, tuh, tuh. Kayaknya gitu guru contoh yang baik seorang guru ayo tadi mah pura mulai aduh ayo nangis ningali awewe ah oh, kak penasaran yang ningali kadinya tadinya kak ayo kena air randa aduh serana dirana deui aduh oh, kan orang mah comblo comblo. Ngilu atuh urang. Ngilu. Guru mah geus ngopi lah di dieu. Nyaneut tah. Idinya tah geus. Tah. Rokokna tah geus. Cicing lah di dieu nya. Ayo ah. Ieu mah urusan anak muda, kolot mah cicing. Kolot cicing heh ngilu atuh. Kumaha kai? Manu gareulis euy. Ngasupa-supa eta teh. Rumah atuh. Ayo samperkeun. Ada hujan datang euy. Hujan mah bener, bisa lompat euy. Rokok geus peot di euy, cen ah. Cing. Aya eueuh randa teh. Kumaha atuh? Teh konek diketokan jiji-jiji nya. Entong, si guru dewe ayeuna mah. Tarunya euy. Bisi kumaona? Oh, oh. Ieu ah, kitu-kitu geura guru urang pan. Berudu deui guru na. Baiklah, kena diajar, bro. Oh. Semua kakak berapa? Hah? Nggak sadar putih. Hahaha. Siapa? Ayolah, ngomong kita. Tunggu darah-darah nanti. Mau ngadakan dulu lah, supaya barijil gitu. Wadah ikan barijil hujan, mah. Oh, iya. Lauk. Bukan buka ya? Iya, iya. Tunggu WA barijil. Ayo, mah. Pan, kinya. Hujan nges raat, kopi pan nges bareaknya, ada haran nges beak. Kita lanjutin lagi perjalanan kita. Siap, ayolah, gaskeun. Ayo. Guru. Eh, ayo. Serat ya. Nges raat. Bisi kaburu tahrim deh, bieu teh. Imsak. Oh, imsak. Oh, imsak. Ayo. Kala. Hayang sargot deui nya, ayo. Mantap. Sok, guru. Iya bae, kakak pertama ku urang dibawa. Aduh, aya beak kopi urang euy. Ya lebar ya, yang kayak di jalan deh. Iya beak, ku gurunya diinum. Bahaya tadi. Ayo atuh guru urang gaskeun. Ayo. Ayo teh ah. Ayo. Gila. Wah, atuh guru. Nah, bro. Kade guru, ke bebatuan yeuh. Kade guru hati-hati, bisikan juga. Nyareri, ah.